buah nama nungguan ditiup piribit pantas surga dibuka es kuning senang di surga nanti fasilitasnya VIP lah. Tak begitu di tawisan ku Allah Ta'ala bisi boga kahayang cenah-cenah akhirnya mengacung lalu Allah Ta'ala nintah ayah cenah hayang kau naranjir makanya nomor disahit ya kanyiran tiga gitu api di cenah hayang diwihkan di kalam dunia harna dekna umat harna nampan mana itu ke si surga ya la kalbin ya la kalbin sorora Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa 'ala alihi wa ashabihi ajma'in wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi israh li sadri wa yasir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah warinal batila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم افتح علينا حكمتك وانصر علينا من خزائن برحمتك يا أرحم الراحمين أما بعد فقد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه وبعلومنا في دارين آمين يا الله يا رب العالمين Fa'agisni wa'ajirni ya mujiru minas samin sa'ir ya ghayasi ya maladi fi mulimmatil umuri sa'ada abdun kottamalla wanjala anhul hazinu fi kaya bakirun tajala fa'akal wasful hasinu hadirin wargi sepuh baraya katana sadayana dina umi malam rebo ieu hancar rutinitas urang pinanggoning ngalaksanakeun tugas kewajiban urang di samping silaturahmi oge talabul ilmi seueur-seueur tugas kewajiban urang alhamdulillah dina wengi ieu urang masih keneh biasa ngalaksanakeun ayah dina kesenggangan, ayah dina peluang, oke kegiatan atas pitulung dina maha kawasa, oke nikmat-nikmat dimantana anu dipaparingkeun ka urang sadayana. Mudah-mudahan perjalanan ieu kempangan urang sadayana ditakdirkeun ku Allah Ta'ala. Khusus kempel ngariung di dia ayina sinden tentawis urang sadayana jalmi-jalmi anu dipilih anu dijantankeun jalmi-jalmi anu sae oge mulia disagedengan mantena amin ya Allah ya Rabbal Alamin anu penting insyaallah ya wengi rebo kaping 28 betul 28 Syaban Nusa Dayana pada uninga insya Allah malam rebung kemah pas ngadampal kana sasi saum atau napi sasi Ramadan mudah-mudahan tempamong urang sing didugikan yuswa ku Allah Ta'ala dugikan sasi Ramadan anu disebatkan dina keterangan demi keterangan bahwa mireh sasi Ramadan teh jeung sapalihna sepuh mah disebutna ge sasi-sasi atawa bulan panen. Atawa jeung sapalih keterangan mah deuh junjunan bahwa Ramadan teh ialah syahru ummati, bulan umat kami.
Namun panna mun eta bulan Ramadan panna disebatkeun bulan umat atawa bulan urang. Beda hujre sasih Rajab disebatkeun ku junjungan disebatna ge Syahrullah. Ialah bulanna Allah Taala. Lajeng sasih Sya'ban ayeuna anu katompelnakeun kaping 28 ieu disebatna teh Syahri Tuhan junjungan ialah bulan kami. Nah, Ramadan mah bulan umat. Maka pantas mun Rajab kamari dibahasakeun bulan eta bulan pepelakan. Bulan ruah ayina termasuk kumi ayina ialah bulan nyibor merintah bulan ngaberat tangke panen. Panen tina naon tah palebahdinya. Justru urang Mahmud mah yang urang bojong menurutan urang Sayati nepataran ayina teh. Termasuk ayina jam 12 kasing 22 April terjadi naon PSBB. Empat arah bisnis aing kumah. Padahal bisnis kekarangan maden kabagi dua. Hiji aya anu sebutkeun muamalah atau bisnis antara jalmi jeung jalmi kadeuna. Jalmi jeung jalmi. Upami abdi bisnis meja galeuh, nah sewa menyewa atau abdi kontrak naon bae warnaning bisnis jeung rekan kerja. Nah, oke. Okay. Kening bati itu ini kapun-kapun menang bati, kapun-kapun katipu. Kapun-kapun korasi ingus menang minisi, antarkan kayawa pegat di jalan balik dari bati terus. Bensin boleh nunggu ya. Nasi padang di restoran kudu. Jepoh atau ketenungan. Padahal Allah Ta'ala ngadauh ke Inna Allah astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum lianna lahumul jannah. Bisnis di ayat mau dilaksanakan antara jalmi jeung Allah Ta'ala. Anu etra bisnis teh jadu bolai. Mua bolai. Mua tetulus pasti ayat batian. Iraha wae di mana wae bisnis ting Allah Taala biasa dilaksanakan. Benten injam. Benjing batu. Abdi keur majeh ngaresep kana uka-uka ahli kata majeh. Aya tamu kalmarhum majami. Mario kikeun lisah, lisah gaib. Lisah puniba salwa teu lepat. Yang tawis ciri na puniba salwa eta lisah teh lamun direnengkeun jeung botol arak ditu ta botol arak. Aya ngareskeun ka ajina ngobrol sareng sepuh di bojo sama aja teh. Ngobrol jeung Kang Met leheri jeung tukang uka-uka. Tuyukeun ka abdi di sahur abdi. Angkat ka tukang aja teh pas leuk aya pangarsa mah aja mi ngobrol kitu-kitu. Ngajak ka abdi ka hiji tempat ari teh abdi teh kieu mancing teh sawara kali. Abi bisnis mukir, tadi jadi boleh wae. Selama ayam ini jadi sih jangan lima. Kita nggak diharapkan bang. Atau ayah sih dekat mungahan dari dekat bulan sapan emu. Iya sih ya. Biur. Datang ke itu tetulus boleh di wae. Oh itu tetulus bolehlah nyatu ya rasanya mewek. Terus tapi dah bang. Ah, Allah Ta'ala malayuh liful mi'ad. Allah Ta'ala malah jalir janji. Malahan bisnis yang Allah Ta'ala. Anu, eta Allah Ta'ala malah jalir janji. Maremak nate dina bulan Ramadan. Maremak nate. Malahan bulan Ramadan mah. Lain sakadar bisnis yang Allah Ta'ala selaras nama jalmi jeng jalmi ke dina bulan Ramadan mah marema ongkoh mah jelma teh nepak tara ngaku lipuh ngaku susah ah usum nama anger we aya jeung iraha ayeuna disayati di bojong lamun dahar make jeung kudaya cuci mulut alin di Mahmud mah bubuhan semana kitu di imah mah tetap tapi bulan Ramadan mah
ada santri di sinang resmi. Ada pangarsa mangcek imam untuk lepas mereka. Ya santri kekeluhan baca hadis ke, baca hadis. Lau ta'ala mu umat lima di Ramadan teh dalamnya umat kami. Naon keutamaan bulan Ramadan. La taman nau antakuna sanah pasti bakal ngarepkeun sakabeh bulan dina tiap tahun eta bulan Ramadan. Eta santri bari nyeungkeun sabab alasanana cenah da aya wae kolot cenah jeung deungeuna. Aya sareng pangarsa mangcek imam mun teu lepas bener oge sih. Da inya. Karos kurang sadena malahan eta bulan Islam marema bulan Islam anu jiga itu kaasaanna teh lain kurang Islam unggul ku orang non muslim ge pipiun marema sok ah haw tanyakeun ka ieu ka urang-urang Cina ka babah anu teu disunatan we nama Islam ge lain aya teu peningkatan marema dina bulan Ramadan jawabanna pasti aya. Ayah, orang Islam mau nikmah, nanti balik ke kita. Ayah, saya dan jadi, kita menyeluruh, tapi ukur sifat dunia ukur. Tahu di hari wang kente, lain batur, abdi pribadi, semat wang kita ini teh di lockdown, PSBB, atau darurat sipil itu ini, kakaran nepi karena ukuran pujit weh yang bungkus kulit kesih pujit yang bungkus kulit serang kasih liat weh kaitu nate padahal tatkala aina jaman ngeskaton pernahkan diantawisna wasiat-wasiat sepuh-sepuh diantawisna mamba yang ada urkan kemari lah malam Jumat kemari ngomong di pengarsa maju bebek maksudnya diantarana seluruh ibu seluruh keluar mamanya tak itu kan kemah wayahna papageuh-pageuh iman. Papageuh-pageuh iman. Ieu sadayana katantosan ti Allah Ta'ala. Oge katantosan Allah Ta'ala mah mun teu lepat. Dina kitab Suhabul Iman diunjingakeun wal ba si wal qadaril jalili. Di antarana anu kudu diimankeun ku urang teh ialah urang bakal ka diudangkeun deui. Digiringkeun ti alam kubur kala mahsar. Yang diantara na anu kudu diimankeun teh wal qadari papasten dirinya disebabkeun papasten teh al jalil anu agung anu mulia hartosna khairihi wa syarrihi alus goreng na papasten ceuk urang meunang duit wah ieu geuna ieu rejeki anak saleh nya iya jika kitu patut kitu keung aku nama anak saleh mah Malik Rikodim. Ah, eta. Papasten anu meunang. Tatkala mangi papasten kodok anu pahit, kabung-kabung berontak. Padahal hakikatna Allah Ta'ala sadayana jalil eta papasten agung mulia. Teuaya nu awon. Teuaya nu awon. Tak sering ku abdi diunjingakeun. Komo Imam Abu Hanifah nyaurkeun bila mana urang nyebutkeun kana hiji bubuhan kartos kami ini akan sering marah. Nah, itu kan kata tinggi buat ente. Dosa gede, cek sebagian ulama kufur. Nabi hariwan ke nabi kena kafir sabab. Tadi itu ya, di bayun itu ya. Bila mana mengayat aina ngahina karena gamparan nabi menangin nabi. Nah, itu menangin saja, menangin cokor saja. Berarti ente, abdi kan yang ngomong nama. Abdi nama. Padahal itu kadu gamparan, mungkin mengecek. Mungkin memang gede, mungkin memang saha. Tanunya ini memang. Nah gitu ya. Ya kan Bapak saya masalah ini saya. Dengan perasaan urat. Khairi wa syarih. Kange jalmi-jalmi anu terang. Karena bisnis terang. Karena pribadi. Dekawas urang. Ukur komen mungkul. Ku kejadian kita. Sabaraha batina. Tahtina master. Ya kan? Tahnya kita beri kerana perang karena ayana khairihi wa syarihi minallah. Ia te anggar proyek. Ia te anggar proyek. Tak ulang kudu kuma ai ulang mah. Karena duit, karena beas, karena taharin, karena pakai. Nah dirinya ayana ciri akhir zaman. Ciri goreng na penghuni zaman teh. Oh urang teh.
orang teh. Tak pada ayah bisnis ing Allah Taala. Segala rupa pengorbanan de tenaga, pikiran, nyawa termasuk harta baris digeluh ku Allah Taala. Tibuluhan ku Allah Taala bi anna lahumul jannah pasti dibayar ku Allah Taala kusirkan. Nah Allah Taala muka gelasir. Di antawisna, marema nanti ialah dina bulan Ramadan. Pada totah cuma tah dirinya marema segala rupa pribadian. Segala rupa pribadian. Bulan mana anu sare make jeung diganya ribet. Lah ya. Ke kelas umum, ke kelas inohong mah. Bila mana mangihtunuh teh, oh iya piganya rang. Dah. Bila mana mangihtunuh. Piganya rang mayat tunuh ya tuh. Ribuh awak, Gusti nata widi abdi, paparinan rizki tiasa istirahat ayeuna. Supaya sengke abdi lugai dina ieu istirahat jag-jag deui tiasa ibadah di reup sare eta mah ganyaran dan niatna ge engke keur ngabantu ibadah. Kitu. Maka mangih itu mangih teh pribadian unggul. Piganyaran unggul. Ai urang mah aya na pribadian teh geuwat teh tolak. Hayang anu sesuai jeung kahayang urang. Maka bila mana sering ku abdi diunyakeun, bila mana ayeuna ukur di budak-budak kahayang naungkul, eta jelema bakal hirup teuneuh paedahos gering ngalanggayung da kahayang moal kacumponan. Oh. Tah dan kawisna panen sakedap ieu ayeuna dina bulan naon? Dina bulan nah, Ramadan tiap segala rupa saincak-incak diibadahin wanaumuhu ibadatun sarekna ibadah kerekna tasbih Masya Allah tabarakallah nah, ngaroe wogahnya wogah ayo tak lau ta'aramu umati munyahukmah ngaku sabab ulama lain tukang bisnis lain sarjana ekonomi dina bidang keakhiratan jadi murentek kecemburan ke rumah abdi mah mayat kalakuan abdi nges jadi adat nebikin kain abdi lamana gudang sare teh dimana abdi sare dirinya dah kalau basirah cikopi langsung jeng roko ayat bisa diakin ke pemajikan dok itu ngamuk nah yuk lamun teh gudang sare ayina berai teh cikopi berai teh puasa. Yo salat liman teh, yo salat liman teh. Mudah-mudahan, orang sangat sing dipaparin ngan rezeki, ayeuna tiasa ngamalkeun sa mungkin na urang mangpang mengpeun iktanim khomsan qobla khomsin teh ujung-ujungna beh dituna mah memeh mawat. Beh dina urang memeh riweuh. Ya lamun nya geus katompernakeun ciciren geus sarta kumpit. Ada gua naon ieu mah ada gua di tiup trompet teh mah. Ada gua di tiup trompet. Lalu Allah Taala. Lau tara idzil mujrimuna nakisu usahum inda rabbihim. Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal sholihah. Gusti geuning bukti ceuk urang kafir. Idzil mujrimun begitu urang kafir ayeuna. Atawa naudzubillah jelma anu teu meunang rahmat teu meunang panghampura beh dituna teu meunang sapaat jeung junan blus ka alam kubur di alam kubur keneh begitu geutuk pae geus dikurebeun atawa acan deuk ku corona deuk lain blus ka alam kubur komong ka di akhirat di alam mahsyar di neraka dirinya nyuh kabeh nyukur kabeh sujud kabeh ka urang kafir geuning kieu bukti katingali kadengi kelawan nyata pergi nak mal soliha gusti balik gendri abdi ke dunia dek nakwan dek mengucapkan dua kalimat sahadat sahatah ulang kapir nah ini apa lontong dia tapi yang aku ucapin ini hayang nawan hayang balik di kalah dunia pergi nak mal soliha balik gendri abdi kalah dunia dek amal soleh ada istilah wayang tema tos tutup lawan
singkotaka. Apalah daya, nasi sudah menjadi bubur, dia bisa balik dulu. Malahan mah, cek sapalih keterangan. Tong borobujeng jalma angkapir nuriputi. Kapeng-kapeng, lain kapeng-kapeng, memang kenyataan dina kita kukudu jen diwenyingatkan. Begitu jelma-jelma gentong nyeritakan anu di neraka nuripu, ia anu di surga anu senang, Allah Ta'ala gedau sal prak geramentai. Sok hayang naon anjing kabe, geramenta ke kami. Cek urang surga, gusti naon suwun kenen api kesalir. Sagala rupi, sapa ngaretek, sakahayang bukti harita kene. Nidahar ayina lebih ngenah tibatan kamari. Nukamari lebih ngenah tibatan mangkuk. Nu isuk lebih ngenah tibatan ayina. Naon anti katakan ayat mungkulkan hari terkini. Karasa nimat. Nyasok bisi boga kahayan. Ke ahaya asalina. Ngencenah saking kaisinan urang surga. Ningal Allah Ta'ala ketinggal maksa. Ayat cenah nungacung. Nungaduh kahoyong nyungungkeun ka Gusti. Lain jelema kawas urang cenah waden. Nyata anu syuhada jalmi-jalmi anu ngantunkeun dina pangperangan nu mati syahid anu di surga teh kelas VIP eta mah. Kelas VIP. Sering ku umpaman pun guru pangrasama haji ujang dideukeun. Aya jelema pangrobana dosa teu meunang sapaan. Deukeun ka digebuskeun ka neraka. Begitu bade tutup neraka jahanam. Panghuni nanti bersihkan, Allah Ta'ala yang teruksikan, bersihan itu. Neraka, udah ke surga tenggap. Seluruh para malaikat, parantos Gusti. Dauh Allah Ta'ala, acan. Kotek tak, buenang hiji deh. Bersihan deh. Parantos acan, tului bulat balik malaikat, papur tetap menang. Dauh Allah Ta'ala, acan ayah gresok kotek tak. Diwasitakan, di dasar neraka jahanam ayah jenang. Ini ngerak. Ini kiri kerak neraka jahanam. Tutung biakar. Ewa purianin. Janakku malaikat. Manian dina baharul hayat. Kenduskan ke surga. Erak. Esok kempor. Nyaweh dituna. Weh dina. Balik pantau. Iwa sidakun. Dan diukur. Teku tukang ukur kanan. 40 dikulun dalam dunia. Kan. Balik pantau. Numpang terakhir. Terakhir. Nasuka. Surga. Eta. Ari jalmi-jalmi numati syahid kuma VIP sana bentar nabi eueuh alam mahsat eueuh naon eueuh naon nu kitu mah begitu geutuk maot ge langsung dibawa ku manuk hejo dina tuihna teh gegara perang we ayeuna teh nungguan naon nungguan ditiup piribet pantas surga dibuka es tuningsna di surga nangke fasilitasna VIP tah begitu ditawisan ku Allah Ta'ala bisi boga kahayang cenah-cenah akhirnya mengacu. Dahu Allah Ta'ala nintah ayah cepat. Hayang kau naranjirin. Makanya memberi syahidnya. Kanyiran jika gitu. Api itu cenah hayang. Diwihkan di kalam dunia. Harna dekna umat. Harna dekna umat. Mana itu ke si surga. Kabeh di alam dunia. Ibadah teh hayang surga. Semua numawi. Numawi cenah abdi. Pang naka surga. Jika akhir abdi. Pang gagah na. Pang nikmat nak pang ros nak ladang kapungkul mati syahid. Tah abdi ayeuna nyuhunkeun teh hayang diakuihkeun di kalam. Teu naon hayang aya nu ngabunuh di langkung kawas di payun. Yang tadisna cenah dipimpin teh sapari wet musim haram ya. Sehidu suhada teh aya sina abdi apa? Ngantunkeun ge. Saliran teh janten 70 potongan dimutilasi. Lajeng salirana dileyek ku kuda musuh, jantungna digayem ku musuh. Mungkin mah ngacung hoyong uih deui. Tah eta teh naki suruh usahum. Ngeus puguh takeun nyaritakeun kitu tah anu meunang kacilakaan teu meunang panghampura jeung rahmat Allah Ta'ala beh dituna teu kenging sapaat jungjunan mah nyuuh mayat. Hayang balik di salam dunya. Hayu urang hayang naon ayeuna? Nah, pang-pang mungkin suruh pengerasa apa teh lamun teh mah nyaho bahwa isu bahwa isu teu naon deuk kiamah wa biyadi habatun kabeneran boga siki jagung boga siki naon teh dia roaha geuwat pelakeun aye teh sapalih ka tempat pengajian di kaki tos mulai ditutup jumaah mulai tutup
Nah kira-kira orang masih kena tumpang kaki di nyawa apa yang namanya. Naki suruh senyo, oh, pewek, apa yang kira-kira. Mangpang mengpeng. Sok kumaha carana aturuk ilallah biada di anfasil khalti. Jalan ka Allah ta'ala sabin bilangan merenghapan makhluk. Diang kabisna kapala biayina wabah. Mungkin menjadinya jika kia. Urang dua ka Allah ta'ala diang kawis teknis surcara. Diang kawis teknis ialah wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Anjeunna janji Allah ta'ala muanyiksa tatkala jalma-jalma ngageuleut rek minta hampura. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Ngahitop ka junjunan tah nya kitu deui kami ge muanyiksa ka jalma-jalma mun dina hate jalma-jalma nyangkrung ngaran anjeun Muhammad. Nawi alhamdulillahnya urang jantenkeun tawasul, urang jantenkeun cukang lantaran yeumpangan atos tapi tawasul manakib malahan nami marhaba teh eta dan tawisna termasuk ihanca mudah-mudahan we sing jenten aon unjukan urang sing jenten proposal urang ka Allah taala mudah-mudahan urang sanes sing disehatkeun sagala pisah panajar sing aya dina pangijabah Allah taala nya kitu deui. Anu dipika hariwang, dipika ringgang, dipika angas, dipika sieun kurang sanesing, ditepikeun urang, kula warga, anak, pamanjikan, salaki, tatana, baraya, beh, dituna muslimin, muslimat, mu'minin, mu'minat, sing dikaparinan, kesehatan, mulus rahayu, berkah, salamat, amin, ya Allah, ya Rabbal Alamin. Ajeng, kana hancak, menuju dina, imbang ngelakkan nama rahabat nuraya telah lalu sana jung me urang teh parahu ngebanyak ngabanyakin ke jenjunan kemarin terlepat berikin kena ya basiru ya nadiru fa'alkisni wa'ajirni fa'alkisni jadi teh bahasana teh pingin lamar bimakna doa urang aina nyuhunkin ka Allah ta'ala. Fa'abisni wa'ajirni. Namun di dia mungkin di hartosan nada nateh teh tangkang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wah atuh meureuti eta anteh kana musik wae nya. Kana dolalah bina. Dina sapalihna kita karangan Syekh Nawawi Al-Bantani. Diriwayatkeun ti Sayyidina Umar sareng ti Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas. Kana rajulan fil umami sabiqah aya jalma baheulah. Eta jalma muta'abbidan mujtahidan tukang ibadah getol beakar. Apik nataku bebeakan. Cuma sayang, manina getol ibadah apik itu ngaret ke batur. Ah, si eta masalah berhaing. Kalau mau laku lampah jika gitu, wah neraka si eta mah. Ke batur teh. Singkatna cerita di neta riwayat, begitu. Gedus ke akhirat. Nyuhunkeun ka Gusti-Gusti, mana ladang amal ibadah abdi. Dawuh Allah Ta'ala tuh silaing mah. Nyungsep kenyah di neraka. Nah, ladang ibadah api bet neraka. Ladang ibadah silain hangus eueuh. Kunaon hangus na bet di neraka? Da silain goreng sangka ka kami nyaho makhluk kami keun kumaha kami ari silain diomongis di neraka leun wae ka batur teh. Eta mah kumaha kami? Kadar aina tausia ngingetan ka mawahid amar makhluk ari ngomongis teh kene. Manis maka gini. Ayo, ayo naik urang nyungunkan. Iji pokoknya ka Allah Ta'ala. Kedua, diri bisa urang muntang, tukang lantaran ka junjunan. Disebab tawasuk. Nah gening nuri sawurna junjunan. Semua ndak kadeh Gusti, sugan mari kadeh nama. Hakikatna sanes junjunan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu nangtos teu ngajadikeun sanes. Sanes. Musrik atuh kitu mah.
kelas urang jauh-jauh ti saya ti itika ya hayang naon hayang anu dina itikad aina dina itikad boga sakat eyang nu nangtoskeun secara mutlak nah kawas pangeran nangtukeunana tangan itu mah musik dan ibadah jarang. Nanti ia mah sadar dah sana lagi katangkau sama tinggusi nanti wasul dan melakukan lantaran. Ku jalani sore, ku amal sore. Nih sama ngawai, mangawai, mangawai. Nawi di dia, ya Pak Agis nih. Mugia maparinan pitulu, mugia nang tayungan salira kabi, saraya kabi, kasak ya kayunjunan. Nada sapaan, nada pitulu. Wajir ni sareng ngulungan salira ka abdi. Dina hakekatna Gusti ngan jungjungan partisipasi. Cek bahasa eta mah naon? Lisensi. Gaduh peluang, kana teu. Tombol bujeng jungjungan anu di mana kiban kurang Kanjeng Sultan Aulia Syahab bin Qadir Jailani. Kada sallallahu alaihi wasallam teu sakamari kitu diaos. Jika di warung di mana ayeuna cenah ngangkeun di paparinan buku anu panjangna satuntung deureuh macamnya dirinya tercatat ngaran-ngaran murid kami. Nah kami engke deuk nulungan deuk ngajagangan nyangegang dina neraka jahanam. Bisi aya murid kami nu dipijebul teh anu mae Kanjeng Sultan. Komo yeuhna. Meujeuhna, meujeuhna. Dina hartos bisi mah Allah Ta'ala ngan urang awas sudah kadinya pagi urang gitu. Alangkah saya enak, alangkah saya enak dina pati kadang dia urang teh kitu usina dan memang kitu jeung dipokeun gitu hakikat nama ieu teh kersaning Gusti ngan ieu mah syariatna ya ah urang mah geus lempeng kana bahasa adat mayat kamari cenah beja narieut geuning aya cagur puas karojak wah teu sah musrika. Ah, sare anak bahasa adat. Bahasa adat lain deui. Ari adat mah, bahasa adat mah anu sah-sah saja terjadi. Nah, lain ku eta disebut mah adat. Kapung-kapung rahit mah kunaon we, kapung-kapung ku peso, kapung-kapung ku beuli. Adat kan. Kapung-kapung gede digeserkeun peso ge, teu bae teh mana. Dari anu sebutkan pokok na musik mah antas Allahu nitan ialah ngajadikeun Allah Ta'ala bimbilangan eta tarifan musik. Urang ini tanyero kidu menta kebenaran panggih ke ulin urang kalau kidu panggih jeung nyero kidu barang penta ka nyero kidu musik teu antuk tapi lamun panggih hayana jeung juri kebenaran keur ngagawa duit menta tiga gram musik teu kalau ketanyakeun ka maya toga nyero kidu. Ngan lamun memeh nama kejeng ayah sesembahan segala itu ini sana jantung musri anggar udah rekamah lain gitu teknisnya nah, ya mah kita ngan nama cukan lantaran kejeng juna tekad gen waika Allah ta'ala mangga yang pedang kita payunani ya mujiru min sa'irin hedat hedat upamika Allah ta'ala anu nyelamatkeun abdi sadaya tina neraka sa'ir. Atanapi dina hartos engke jungjungan baris nyafatan, baris nulungan ka umatna tina neraka sa'ir. Oh, jelema anu goreng milik. Nu dipayeung ku abdi diuningakeun. Bila mana jelema maot ka bawah iman jeung Islam. Dosa satumpuk kawas urang-urang. Eta teh dititah muntas. Kerma tu neng terege jika itu mungkin lebih sedikit batan petang lebih sedikit batan buk di bulan tujuh. Akhirnya sakabeh dosa ditamplokkan nuti dihapura maku Allah Ta'ala dina punat man. Weh, kencaka tu anjing ragik sakit kebelin kena tuur. Dianggap seneng ngelentap. Yang gira ngerontok, kaya lemah anu. Tukang nganisakin kena agama, ngerusak kena agama, kena keyakinan. Bawa dosa. Ngan begitu udah tilak-lak dosa neraka kenyai cenah dina hate teh ngaburinya naon cahaya iman kumaha cek neraka jizya mukmin nuru imani ka atfani gini ujang teh umat jungjunan bra janting salam tuani cenah ngarontok ka jelema anu dina hatena nyanak
iman, nyanak Islam, mawa dua kalimah syahadat. Oh, cina kini ngayang ngatau kurang Islam, ah, kurang milik. Kurang mau udahan, gitu ya. Nah, kurang milik. Padahal neraka pribadi, kestuannya. Kestuannya. Ya, tembol bujeng teteh umat yang yunan. Kelakuan ambil, eh. Yang mana cek, jika ada yang mahadian. Ada budak kajengan, tapi teh, ketiru tiga nih. Ayo polontong, maka tunggal pun budak kajengan, polontong lebih. Nah, itu pasti bisa dicari. Kere sekolah, tapi kere SD. Ya budak, kere sekolah, sabara poe, kakar kere sekolah. Bidong dolek, tapi dibuli, cek bahasa, ngegoek, cerik balik. Nah, ya kak bapak nak ngontrol, maklak dasarnya rekan, abi yang ngebaturan. Mana celana ngarang nasi anu? Kebeneran nanya itu, nak ngebaturan abi, eta, cina jauh mana. Dilek, ya bebe, akan dicarikan. Budak sas ya, budak anu. Kuk, jadi buka siap, kari wap ya. Saya jalan mana jalan tenggelam hari-hari ini. Kalena dukun kau lah. Nyarikan kau lah. Tak seras ya. Ya ini gak bijak. Orang yang mesti luar ini kok. Ternyata Pak Haji mungkin. Oh asin. Kau orang. Ah gitu. Jika anak ngerak kakaknya. Umat yang juga. Tah, cenah ayah teh nuraku. Karena rakat dirinya jimjunan singkil nulungan umat. Nah, Masya Allah, mudah-mudahan pemakamullahu iwan ribahum wangkafihim ngancik dirinya kacinta urang ka jimjunan alam kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Janji Allah, janji Allah tembus kata janji Allah ta'ala kabulah ka orang kafir anu diponis padaku Allah ta'ala tabat jadabilah bilbatan. Gusti janji wa makanallahu li'adzibahum. Gusti itu dari perjari janji. Lajeng ayeuna Gusti didadawuh tabat syada Abi Lahab wakab. Bukti Abu Lahab cilaka. Dua anak dibuktikan Abu Lahab cilaka nandina waktu hari di mana dirinya Abu Lahab cinta mahabah nyah kajimjunan dinten senen teh eureun dibuktikan. Kau orang ulas naik nunggu, jangan merokok kafe, bertahan terus. Ya muzi rumin sairin, ya gias ya goya, ya gias ya maladi. Anu sok nulungan, anu tukang nulungan. Pi murim mati umuri, dina pirang-pirang perkara almuriku, murim mati anu. Sebabnya di dia nazilatil umur. Perkara-perkara anu turun dina kaayaan goreng minal balaya nyatana balahiyah ayeuna teh disebabna teh ya pi mulih mati umur teh pirang-pirang balahi musibah fitnah tepat dina ayeuna mawi nya pirang nada ka Allah Taala melalui kakasihna nyaeta junjungan alam kanjeng Rasulullah sallallahu sebab dibikin disebabkan kange penghadang virus kange ayina penghadang COVID-19 ya ah he sek nulangkung tijung-junan sadayana eta instruksi ti Allah ta'ala hari kudu disunatin mah abdi ngawas kitab hikmah diantelisna nabi angos teh ialah kitab Tibur Ruhaniyah. Kitab hikmah judulnya Tibur Ruhaniyah. Dirinya dibacakan dina hiji waktos kanjing Nabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Nuju angkat dina hiji perjalanan anjeunna gok jeung hiji ipit. Ditanya eta ipit ku kanjing Nabi Sulaiman de ka mana sirai? Abi teh cenah de nibakeun panyakit di sian. Nah gitu peta, ah tong gitu ya. Rupanya ketika lakukan gue ini, dan lima piwara, ku Allah ta'ala. Sadiannya kayak khairi wa syari minallah, ku Allah ta'ala. Nah, dasare akta cina etta jelma, mungku kumah. Komodit dahar, tapi dia cina di piwara, ngantirkan penyakit cacing. Sarwa ini medis. Nah, ayak bisi, matak bisi. Lamun tema mengadain medis, tapi bangsaan
tukang gai. Cek medis teh wae ka sadap memang medis teh geun ka tukang gai bie gaiban. Heuh aya nu bie gai gaiban. Ngan kapeunggai teh anu kakontal. Ketingali ku Kanjeng Nabi Sulaiman mah tah gerak deui iblis teh iblis teh. Ku pangkat urang mah teu. Nah, lain deui. Aya sadayana teh. Teh jowe harita ge ku Kanjeng Nabi Sulaiman alaihi salatu wasalam. Meles ya montong eta umat kami deuh Kanjeung Nabi deuh ini sanan teh eta iblis da ditugas hakeun bae atuh dewek deuk ngabejakeun ka umat kami naon ka dewek deuk pawisna tah lamun tuli maca ieu samua terus sanggeun maca ieu mah terus tah ngabeh ku Kanjeung Nabi Sulaiman ge eta iblis teh ngaguku ari ku jeung dina mah lain deui nya leuwih. Tak pantas di dia. Akhirnya orang mendapati itu saatnya tawasul kajunjunan yang mujirumin sain jawabaya siyama lagi primulin matil umuri dinak balahi-balahi anu dilungsur ke. Sa'ada abdung kottama lawan jala anhul hazinu. Cik sapali ngawas desanes hazinu hujunu. Sa'ada abdun kat tamalah saida painten pil mandi ya teh ngadi awaskeun sada ari dina ngawitan mah ajannatu wa naimuha sadu eta mah sadu mah dina munada dibuang harap nidana iya sadu munada nakirah maksuda duh kabagjaan matak ngawas ngapeh sa'du lima yusoli entong didedetkin ditasitkin kena lam sa'dul lima yusoli tekengin sa'du dete ya tambinan sa'du sayangnya dedek bijin khobar iya mah aljanna tuwana imuha sa'dun kengeng maka sayangnya cena sa'du aliyah mah sa'da. Mungkin-mungkin wae ialah tina pil mahdi anu darurat nadom bilu wajni iwajana teh wajan awan lah. Tukang ngalagu mah baharoma fa ilatun nukai jinari markat dah gitu. Oh berang ada arti tukang bilang tukang nyanyi tapi hal yang belum sih ngelming gitu kena lompong sa'da abdun bagja sa'da bagja abdun hiji jalma teu terkecuali saha wae qattamalla anu bingung hatena atanapi anu ngupi atawa anu ayeuna meresapi karena cinta nak kajungjunan alam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dikarenakeun cinta kajungjunan hate teh pinuh teras usikna teh ngopatulapatali kajungjunan sa terasna terus kitu tah kitu nu kalintang bagja sering ku abdi ningakeun salah sawios sahabat anu jadi kelas pinuhna di kalangan para sahabat sayyidus suhada. Nah, raja nak mati syahid ialah Sayyidina Hamzah. Sayyidus sahabat ialah sahabat Sayyidina Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Lantaran naon? Eta mah lantaran cinta ka junjungan. Pangnate ka kejar kunu sanesna. Dugikeun ka ujung-ujungna anjeunna mah cita-citana teh tilu teh. Ditaros ka junjungan. Ngumpulkeun harta usaha kami infak ka sanesna. Tului ayina pakorupah yang diangkan kula warga kujungjungan putri na Siti Aisyah sini didikah kujungjungan malahan mah anjir nama wan nadru ila wajikal karim dimana jungjungan katingal binah dirinya puncak kesenangan selawaka tah nukitu nukot pramala pinu kepok manah nanti nyata aku karena pingu pingken karena cinta najik kujungjungan alam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beh dituna upamitos kitu wanjala anhul hazinu tah upamitos kitu wanjala bakal ilang bakal lengit
anhu ti anjeuna naon al hazinu kaprihatin atawa napi al hujunu pirang-pirang prihatin. Entah prihatin teh bayeun kabikan sangengkeun nyurahan bahwa jelema kudu alus ngaran geuning nya aya hiji sahabatna unjukkeun ka junjungan kudu jeung abdi teh hirup teh titik berapa enak kesempet ngecak semplak salah ngaran anjeun hajar jeung abdi kudu pantes eta hayang hiji duitnya ganti cenah tu ngarannya. Nah huzun jamak taksir tina hazan atau nepi hazin kaprihatin kasusah kabingung kah nemawi diantawis naobat sesuai keterangan serang ayat Allah Ta'ala wa makanallahu niwatibahum wang tabihin kata janji Gusti mual disiksa jama' sawai bila mana dinatena ayat junjunan alam Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyeta dina hartos abah ka junjunan andai kata geus aya komo urang kakara dihariwangkeun eta corona teh nya dihariwangkeun corona kumaha wanjala anhul hazinu bakal hilang darak sakal mudah-mudahan ku aya wasilah gumpangan sanajan nyeta panyakit urang watu anggar we hese anggar we duit we Masya Allah, kabar-kabar. Karena gitu dia apa ya? Lain zakadar, tukang usaha, aku gak pengusaha gitu. Ini balik, corona mah gitu dia. Makin kerugian, makin pok mati gagal panen, Allah. Padahal mungkin teman dirinya kesempatan terbesar. Terbesar, justru mampang mumpung. Apalagi, kuaya acara seperti skill. Ia orang senesing disalamatkan kula warga tatangga baraya muslimin muslimat tina ia wabah balai khususna umumna tina berbagai macam ayeuna kasusah kahariwang kabingung kaprihatin malahan oge nu dihariwangkeun efek-efek negatif sabada ieu anu urang teu apa urang meuli ahli politik cenah itu ting hawaknya teu apa. Yang penting orang senasih disarankan khususnya ia berkah karamat sahabat yang dengan alam kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beh dituna pertolongan di Allah Ta'ala termasuk di ayina orang nyuhunkan nadah luberan berkah karamat sahabat karun orang sadayana para wali-wali Gusti khususnya anu ringi di makom kesana ayah okay, yang agung sadayana mudah-mudahan urang sadayana sing ayah dina doa oke, rido, panang tayungan marang tenang sadayana dunia sinarang akhiratna amin ya Allah ya Rabbal Alamin hadan Allah wa yakum majma'in akhirul kalam billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana Adiyamfa'una Rabbi fakina wa fakialana wa qurabatin lana fidinina Manil putri umsa wadakar Rabbi wafiqna wa wafiqum lima tertadi qawla wa filan karama warjukin kullana naima wa ahilla ya ulaman wa damil khairi wa nufakul asyar unabil khairi wa nufakul asyar Rabbana aslimana kulasun وَأَكِرَابِ الرِّضَ مِنْكَ الْعُيُنْ وَأَنْفِيَ النَّارَ وَبَنَقُ لَدُيُنْ
تأتي على رسول منون واغفر استر أنت أكرم شكر واغفر استر أنت أكرم شكر وصلاة الله كتب المصطفى من إلى الحق دعنا ووفى في كتاب فيه للناس شفا وعلى الآل الكرام صرفا وعلى صابي المصابي القرى